Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendak deui sareng Nyai di acara Nguset kuliah 10 menit. Sareng Kang Ustad Fajri. Fajri. Oh, Fajri. Oh, sok mangga we, Pak Ustad nyalikeun mah. Ngenalkeunana Nyai mah meni sae teh. Sunda teuing. Iya. Sok mangga. Ya, perkenalkan bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Fajri Bajri, asli dari Purwakarta. Ingat pakai F ya. Ulah pakai P. Gitu nya Nyai. Fajri. Channelna tuh. Oh. HHTV. Oh, HHTV. Hayatul Hasanah TV. Gila, di like-nya, komen, subscribe-na. Subscribe. Oh, subscribe nah. Subscribe. Yos pokoknya mah subscribe ya pokoknya mah. Tong gelapnya komen, like, tong pelit ya. Like. Pokoknya Pak Ustad sok mangawe lah. Dulu sadaya nanya tong gelap ta channelna non HHTV. Sok TV pakai TV ya. V-nya tong gelapnya. Tah Pak Ustad aya nanya. Margi waktu sangat sediknya. Ya Nyai teh aya pertarosan di dulur-dulur sadaya tapi nya punten anu teu acan ka jawab pertarosanana ieu mah punya anu rada-rada aneh lah sediknya. Tah ieu anu naros ieu. Assalamualaikum cenah. Mau tanya nih kalau banci hijrah tapi sholatnya masih pakai mukena apakah sah? Narta banci cenah hijrah tapi sholat teh pakai mukena tak Pak Ustad kumaha eta sok mangga ku Pak Ustad jelaskeun teh ka dulur sadayanya sok mangga dulur-dulur. Teman-teman sekalian, kalau kita ingin hijrah dari jahiliyah kepada jannah teh naon coba? Naon Pak Ustad jelaskeun? Surga. Jahiliyah teh naon? Jahiliyah naon eta? Jahiliyah teh masa-masa suram. Oh, jahiliyah. Masa suram. Kepada surga ya jannah. Jannah surga. Nah, kupingkeun aya 2 tulis silapnya. Ya. Jadi kalau kita ingin hijrah dari jahiliyah menuju jannah, dari yang tidak baik menjadi baik, maka harus seluruhnya, ulah setengah-setengah. Jadi kalau memang betul-betul pengen hijrah, ingin lebih baik daripada sebelum-sebelumnya, ingin mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala, maka harus betul-betul hijrahnya. Ulah setengah-setengah. Istilah nama STMJ. Apa STMJ? Susu telur madu jahe. Sanes. Naon atuh? Salat tetap maksiat jalan. Eta nu laras mah. Nya. Maksiat mah jauhkeun nya. Setengah-setengah. Betul. Jadi kudu bener-bener hijrah teh. Ulah setengah-setengah. Ya, jadi kalau misalnya hijrah tadi seorang banci ingin hijrah kepada yang lebih baik lagi daripada sebelum-sebelumnya, maka ulah make mukena, yang pakai sarung ya kawas abdi kieu. Oh gitu, Kang Ustad. Ya. Lamun make mukena mah nyai meureun nya. Nyai. Tah eta. Kupingkeun. Nyai teteh gitu mukena. Atos di walarku Kang Ustad. Jadi tong setengah mah teu ngeunah. Kudu sadayana. Gitu. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kaffah. Terjemahkan. Kang Ustad, nyai mah teu tiasa eta besok atuh terjemahkeun Kang Ustad. Jadi artinya setengah-setengah. Siap. Oh iya ya setengah-setengah ya, sami ya. Siap. Yang artinya wahai orang-orang yang beriman, pelajarilah Islam secara kafah, menyeluruh. Jadi praktekkan ajaran Islam itu secara menyeluruh. Ulah setengah-setengah. Begitu juga saya tadinya. Iya. Jadi saya ngomongkan dalil Arab, kudu diterjemahkan oge nya, langsung ulahkannya nya. Oh, dulur-dulur oge nya. Terus pinter dulur-dulur mah. Gitu. Alhamdulillah ya. Tah, eta teh jadi teu kengi nganggo mukena. Nganggo sarung, nganggo baju koko, nganggo kopea. Tah, ulah setengah-setengahnya. Sok tah tos dijawabnya puas. Tos tah ayeuna jadi katang punten hiji deui. Jadi untuk laki-laki maka seharusnya sholatnya itu di masjid. Ulah di bumi. Kamu di bumi di muka. Mau nyai di mana tanya nyai? Nyai mah bebas. Baru di bumi. Mangga. Baru di kamar. Dua. Ya akang mah tuh kudu ka masjid. Oh ka masjid. Nya kan pamagat. Hayang di baturan kumaha mun keung nyai sieun. Ya.
wayahna kudu ditinggalkeun. Kudu ditinggalkeun. Tangan sakedong ieu atuh mah nyi ngan 10 menit paling atau ngan 15 menit. Da eueuh jurig sia jurig ka urang. Rame jurig curug pugu ayeuna teh. Oh gitu. Rame. Lawan we jurig curugna tuh. Lawan ku nyai sip. Alhamdulillah. Nah, ieu nya. Terus aya pertanyaan deui, nyai teh tengah nyana kacamata nya jadi rada jureng ieu. Oh gitu, sok. Apakah kita perlu melawan peraturan pemerintah untuk bisa mudik agar kita bertemu dengan orang tua? Berat euy. Nya bingung. Arek mudik teh arulah sedengkeun urang teh kalau teh nungguan. Betul. Hayang amprok nya. Betul. Harap-harap oleh-olehna. Betul. Tah kitu. Ai sedengkeun ayeuna di jalan teh meunang diputer balik. Cegat. Ya. Nyai mah rek gampang dah. Arek ngampar sajadah nyai mah. Sugana bisa hibar ke jalan luhur moal aya ieu polisi berkitu kan Pak Ustad. Kang Ustad benernya da mudah keneh. Tah kumaha tah eta? Apakah urang teh kudu ngalawan pemerintah? Apa urang teh kudu kumaha? Kahiji ieu pemerintah. Beratnya urang ngalawan pemerintah. Leuwih berat urang kakolot. Urang kudu sungkem. Betul. Tah kumaha eta? Acida beratna eta masyarakat teh. Jadi pemikiran eta. Sok kumaha Pak Ustad? Paling kalau menurut saya solusinya satu, pemerintah itu kan mulai melarang mudik teh di tanggal genepnya, tanggal 6 Mei sampai tanggal 17 Mei. Maka solusi dari saya adalah pulanglah sebelum tanggal 6 Mei gitu. Jadi sebelum tanggal 6 Mei kita sudah mudik, pulang ketemu dengan orang tua kita. Dan silaturahmi wajib atuh. Ini hukumna. Ya eta wajib. Ari Kang Ustad ai liburna ngan dibere 2 hari. Ayeuna di tanggal seberapa tanggal genep. Kudu bersihan musik. Mudik. Jadi salahnya itu. Musik. Nah, dina mudik kana musik. Tah. Berenang ari waktuna liburna harita tapi 2 hari yang di kalebaran rek kumaha eta. Soalnya kan merenung mudik teh urang teh kan persediaan. Bener. Oleh-oleh. Terus pang nama dina waktu libur. Gawena eta. Pakai cara kedua. Kan cek pemerintah mudik tidak boleh, tapi berwisata boleh. Ya enggak sih, tinggal bilang kepada petugas saya mau wisata gitu. Oh, bener atuh kitu mah carana pemerintah teh diajar sina ngabohong. Nyai mah kurang setuju eta teh. Iya. Kudu ngabohong. Nyai tapi nyai rek ngabohong nya bisa sarua. Nah, soalnya abis pakai cara apa lagi? Ayeuna orang mudik teh menang. Wisata menang. Nyampe saya pakai cara yang kedua tadi, berwisata. Karena kan tadi cek nyai kan ngomong lamun melawan pemerintah berat. Lebih berat tuh lamun ngelawan kolot. Maka cara terbaik adalah dua-duanya tidak boleh dilawan. Itu menang dilawan. Bohong berarti ayeuna mah dimenangkeun tah dulur-dulur urang ngabohong teh. Iya. Bae ngabohong jeung kebenaran mah nya. Ya. Masalah. Tapi kan ya punten. Melawan pemerintah tidak boleh. Kemudian melawan orang tua lebih tidak boleh lagi. Jadi di satu sisi memang kita wajib bertemu dengan orang tua. Tapi di sisi lain pemerintah juga kan mengatakan boleh berwisata. Nyangges we. Cara tadi kedua berwisata. Ngomong ke pemerintah kita ingin berwisata. Setelah kita berwisata baru kita ke rumah orang tua masing-masing. Jadi ngelawan pemerintah henteu. Ngelawan kolot kita henteu. Nah, jadi kan enak. Lamun ieu arek mudik ka Bogor. Urang teh wisata ka Bogor. Wisata we. Alasanna gitu. Bade wisata we ka Bogor. Padahal mah urang teh ka lembur. Kabah gitu tah. Ya tenanan ke tempat wisata heula sakedap we. Sakedapnya. Tapi ingat tetap memperhatikan protokol kesehatan. Ulah nepi ka kieu ke tempat wisata terus begitu ulih ka imah mawa covid kan naudzubillah. Covid maksudnya jadi ka bawa itu. Jadi kacaletot oge. Da ayeuna mah heueuh teu kacaletot mah teu ngeunah. Teu ngeunaheun heuh, bener. Tapi tetapnya masker. Pakai masker. Terus bawa hand sanitizer. Hand sanitizer. Hand sanitizer. Geus hese pokona mah mawa ieu we cuci tangan nya. Ka dulur-dulur sadaya mudah-mudahan urang dina sasi sauk ayeuna sing dilancarkeun, disehatkeun, kedugikeun kaboboran siang, urang tiasa silaturahmi ka orang tua. Walaupun urang bari jeung ngabohong oge nya eta bade sampai dama urang teh bade sungkem nya.
umat iji tasungkem Allah iya ka Allah ka kolot gitu maksudnya ka kolot. Nah jadi kan memang silaturahim itu kan hukumnya wajib, tapi di satu sisi juga orang temen ngalawan pemerintah, tapi kan pemerintah juga mengatakan wisata boleh, yang nggak seorang alasannya wisata. Jadi kan gitu mah ngalawan ka kolot itu ngalawan ka pemerintah gitu. Jadi ambil cara itu tadi. Jadi sanes ka bohong oke nya nggak bohong tapi tengah bohong naon tah bener orang berwisata tapi kan terus wisata mudik gitu ya Kang Ustad oke rieuteun yang ngajelaskeun anak nggak bohong tapi tengah bohong geus bae lah nggak bohong namanya dan demi orang tua masalahnya kan gitu asal ulah nggak bohong urang nggak bohongan naon tah kan ditemenangkeun nggak bohongan. Nah bohong yang tidak boleh itu adalah misalnya nyai saya teh puasa tapi saya teh haus kiki tapi saya kuat insyaallah. Setelah saya bicara begini saya ngomong ke nyai saya ka jamban heulanya begitu ka jamban sanes pipis sanes BAB minum cai bak eta ngabohong namina eta nu teu meunang ngomong ka nyai ngomong ka sadulur sadaya bade ka cai bade ka jamban bade pipis efek teh ka cai lain pipis kalau ka minum cai ngomong nama puasa cenah ngomong ka sadaya bade puasa hari ini puasanya minum beda kerantek itu merenannya aing ngomong sakeran sa ieu sa ember digitukeun ku hausna aja nama eta teh pengalamannya gitu ieu mah contoh maksudnya pengalaman maksudnya contoh bohong yang tidak dibolehkan gitu. Tadi mah kan bohong yang dibolehkan demi bisa bertemu dengan orang tua, demi bisa sungkeman, alasannya wisata gitu. Tapi orang tetap wisata heula ke tempat wisata heula terus ke rumah orang tua, itu yang tadi saya katakan ngabohong tapi teu ngabohong. Jadi teu ngabohong teuing lah kan ke wisata heula bener kan. Nah ke wisata beres ke tempat wisata ke rumah orang tua gitu maksud abdi teh. Anu rek kita harus nyai nya. Ari wisata kenging ai ka orang tua teu kenging tah eta masalahna coba sok Kang Ustad bisa teu nerangkeun nyai mah asarieun ka kolot teu meunang sungkem ari ka kebun binatang eta neuleuh monyet eta meunang jadi urang teh memeh sungkem ka orang tua teh arek sungkem ka monyet heula tah eta anu nyai bahan pertanyaan eta mah keun anu batur eta dulur-dulur mah ieu eta pertanyaan eta ieu mah pertanyaan nyai wen eta kumaha ta Kang Ustad ya kumaha nya ieu pertanyaan berat sebenarnya mah berat Kang Ustad tapi kieu nyai itu kan keputusan pemerintah artinya pemerintah lah nanti yang akan menanggung dosanya jadi sanes urang mah kan jelas tidak setuju dengan peraturan seperti itu tapi di sisi lain awas orang ulah nepi ka ngalawan gitu maksudnya jadi kieu mah ya nyai punten nya jadi kacaratot wae jadi kabawa ieu teh gitu. Jadi maksud saya kieu pemerintah memberikan peraturan yang mana peraturan tersebut dosa ngalarang orang untuk bertemu dengan orang tua kita yang dosa manehna sanes orang mah kan tetap hayang mudik. Jadi kieu nyai kata para ulama kalau pemerintah menyuruh kita untuk berbuat kebaikan, kita wajib untuk mengikutinya. Tapi lamun nitah urang, kanu perbuatan salah, urang temenang mengikuti, temenang haram hukumna. Lamun urang mengikuti aturan pemerintah anu salah, pemerintah dosa, urang kabawa dosa. Jadi lamun aya peraturan anu goreng, ulah diikuti, temenang. Ya, jadi kita harus menegur pemerintah, dimulai dari cara yang paling lembut sampai cara yang paling tegas. Maaf, saya bukan berarti di sini ingin mengajak kita semua untuk memburu istana negara menghancurkan, tidak. Tetap jadi ulah lebih ke gitu. Jadi maksud saya tetap kita pakai aturan-aturan yang sesuai dengan syariat Islam. Dalam agama dikatakan kita harus menegur pemerintah dengan cara yang paling lembut sekalipun sampai cara yang paling tegas gitu. Cara paling tegas kan yang jika demo gitu kan. Jadi sesuai dengan hukum yang berlaku di negara ini. Dan demo kan menang, tenan naon orang demo. Demo itu adalah protes kepada pemerintah dengan cara yang tegas. Tapi itu pun diatur dalam undang-undang kita gitu. Jadi artinya kieu nyai. Tetap kata pemerintah wisata menang, kakolot teu meunang. Nah, ambil jalan tengah. Urang ke tempat wisata heula, terus ka imah kolot urang gitu. Ka pemerintah teu ngalawan.
kakolot orang bisa sungkem. Bisa sungkem gitu. Ngaran Dan peraturan anu teu alus teh anu teu sayana tidak diikuti gitu. Jadi orang dosa henteu gitu kan. Pahala mana? Pahala bertemu dengan orang tua kita gitu. Nah, dulu-dulu sadaya saur Kang Ustad seperti itu. Urang teh wisata heula. Anu rek ka Bogor, ka Taman Safari heula. Ya. Terus ke ka kolot urang. Anu di Bogor arek ka Purwakarta, ka Jatiluhur heula. Ke kana ka kolot urang kitu aya mah. Keun bae, bari hiburan kitu na ge setahun sekali nya. Tah ayeuna mah. Pakosna teh terus nyampe cat. Tapi punten saeutik dewe, sakedik dewe. Seandainya budgetna pas-pasan. Nyampe teu kedah asup sampai gerbang weh. Kan bener kan ke tempat wisata kan? Sampai gerbang terus pergi ke tujuan kita, yaitu ke rumah orang tua kita gitu. Bisa budget orang pas-pasan, bisa ke tempat wisata. Pas-pasan gitunya. Tah, nyapi kudu ka hareupeun kitunya pura-pura. Pura-pura. Jadi teu ngabohong ya ka pemerintah. Untuk bohong da urang ka tempat wisata. Pada meureun ningali hungkul. Ningali we loba jelema tempat wisata. Balik deui urang ka. Balik deui, betul. Ya itu solusi maksud saya. Solusi untuk orang-orang yang ingin mudik bertemu dengan kedua orang tuanya di kampung halaman. Tah eta anu bawa mobil bisa kitu ngabohong. Anu boga motor bisa bohong. Lamun anu naik bus eta kumaha? Motor teu boga, mobil teu boga, urang teh naik bus. Bisa teh seperti gitu. Ya turun we di tempat wisatana. Lamun ngaliwat mah. Turun, kita yang deui bis anu ka lokasi kita atau angkot gitu. Oh. Sebetulnya bisa diakali, insya Allah bisa. Jadi sambil berdoa oke ke Allah, ya Allah, lancarkanlah perjalanan saya ini supaya bisa bertemu dengan orang tua saya ya Allah. Dan bisa tahun depan kita nggak bisa ketemu sama orang tua. Bisa kalau orang nutuh hilang antunkan atau orang nutuh hilang antunkan, betul gitu. Ada umur banyak orang teh. Ya mudah-mudahan mah. Panjang umur mudah-mudahan mah tapi. Biasa deui nya pernah. Ya. Seperti dulu-dulu pernah deui sareng nyai di acara musuhnya. Gitu. Terus ya gitu solusi iya mah maksudnya gitu. Tah aya deui nya. Nano masih kene aya. Diedit yang kayaknya waktuna aya kan eta. Geus tah Kang Ustad kumargi waktosna urang teh nya mung sakieu. Aya yang nguseup teh sih nya ngan 10 menit. Salahna nguseup 10 menit sebenarnya mah ieu teh nya urang teh korupsi waktu. 10 menit jadi 15 menit. Ka dulur-dulur sadayana mudah-mudahan urang dina taun ieu tiasa mudik nya itu carana eta ka wisata heula teras urang diteraskeun mudik. Upami teu tiasa urang gaduh artosna meped saur Kang Ustad urang teh ningali we wungkul ka tempat wisata eta tah tingalikeun urang sapikeun ka dinya. Jadi urang teu ngabohongan ka pemerintah. Geus di dinya mah ningali urang belok we urang balik ka orang tua sungkeman. Khairul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.